Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubal mu'minina bil ma'rifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyyil karim Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi zawil akhlaqil makarim. Amma ba'du. Ayyuhal hadirun ittaqullah faqad fazal muttaqun. Inna ahsanal kalam wa abyana nizam kalamullah hayyul qayyum dzul jalali wal ikram. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'alna jam'ana hadza jam'an mashkura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfura. Allahumma ij'alna jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, neraskeun hanca dina kitab Al-Azkarun Nawawiyah, kumpulan zikir sareng amal sesuai sareng tuntunan Quran sareng sunnah. Di antawisna tina jenis sareng bentuk rupi-rupina zikir anu terkandung dina kalamullah, dina sabda Rasulullah, eta aya anu terkait sareng waktu muqayyad biwaktin, aya anu teu dikait ku waktu, seperti hal salat fardu duhur, maka salat eta sebagai zikir anu ditangtukeun waktu jeung carana ngalaksanakeun salat fardu duhur eta. Nah itu zikir anu ditangtukeun ku waktu jeung carana. Ayeuna aya deui zikir anu teu dikaitkeun kana waktu, dina hartos bebas. Iraha we urang ngalaksanakeun eta zikir. Margi ngeunaan pentingna hal ieu zikir seueur nya hadis-hadis ayat Quran anu nguningakeun tentang fadilah, kautamian, manfaat, fungsi tina eta zikir. Dina mingon-mingon kapengker tos didugikeun ku pribados sebahagian tentang fungsi zikir ya. Di antawisna ketika seorang mukmin zikrullah, emut ka Gusti Allah, zikir ka Allah, maka pertama eta jalmi mengenalkan dan mendekatkan dirina ka Allah Subhanahu wa taala. Tingali dina surah Toha surat ke-20 ayat ke-14, di mana Allah nguningakeun innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis shalah li zikri.
Allah wa rasuluhu alam bimuradih. Innani saestuna kaula. Jadi dia dipasang hurufnya nun taukid sakilah. Nawiskeun bahwa ieu teh cariosan Allah Subhanahu wa taala nu mengandung makna sesungguhna, sanya-nyana, serius, lain heureuy nya. Dugi ka dipasangkeun nun taukid sakilah. Innani anallah. Di antawis kitab suci nu aya di bumi nya, pan agama teh aya di antawisna aya agama samawi, aya agama ardi nya. Ngagaduhan kitab masing-masing. Upami teh mah kitab punten agama samawi aya kitab Zabur, aya kitab Taurah, aya kitab Injil, oge Al-Qur'an. Itu dina agama samawi. Hartosna, aturanana, syariatna, hukum-hukumna nya eta ti Allah Subhanahu wa taala sumberna. Sementawis ayeuna agama ardi, agama anu diciptakeun tina hasil cipta nya, perenungan, meditasi, ilham ku bangsaning jalmi. Dugi ka dikodifikasi semacam kitab suci. Nah, di antara saantawis kitab-kitab suci eta teu aya kitab suci mana wae nu sapertos Al-Qur'an anu wantun dilebetna pangeran nu diibadahan nyebatkeun anallah. Akulah Allah. Sok Bapak pilari kitab suci naon anu dilebetna nyebutkeun ngaran pangeranana. Maka moal aya sapertos Al-Qur'an. Ngan wungkul Al-Qur'an nu leres-leresna ti Gusti Allah. Dugi ka Allah nyalira nyebatkeun innani anallah. Saestuna kami teh bener-bener kami teh Allah pangeran nya, la ilaha illa ana. Teu aya di pangeran kecuali aku cek Allah, kecuali kaulah, kecuali kami. Mangga pilarilah kitab suci naon, rek Injil naon sugan, rek kitab naon, teu aya nu wantuneun nyebatkeun pangeran teh si eta gitu, teu aya nya. Nah, la ilaha illa ana, teu aya di pangeran wajib diibadahan illa ana kecuali kami sor Allah ya. Fa'budni maka ibadah aranjeun, fa'budni maka ibadah anjeun ka kami. Wa aqimis salat li zikri, adegeun salat nya li zikri pikeun inget, pikeun eling, pikeun zikir ka kami. Eta kasoran Allah dina surah Toha ayat 14. Di antawis ketika jalmi zikir ya, salah sawiosna nu paling sering di kuping asma Allah, jenengan Allah dina eta zikir dina waktos jalmi mengumandangkan azan. Adzan ieu teh salah sawios zikir, zikrullah anu teu aya lirena. Ya, teu aya lirena. 24 jam ieu teh menggaung menggema asma Allah di permukaan bumi ieu. Tina perbentenan waktu, menit, ya, jam itu nangtoskeun bahwa ketika di mana ditungtung masyrik duwi ka magrib ieu ya, itu senantiasa dikumandangkeun azan. Purabaya wae waktosna benten jeung Sukabumi kota nya jeung wilayah nu sanes. Berarti adzanna terus manjang tina perbedaan eta terus nya. Maka ieu adzan teh zikir anu teu pernah liren di dunia ieu. Nya ieu terbukti ku para peneliti nya dibuktoskeun secara rasional ieu kahartos nya logis. Nah, ketika ayeuna adzan dikumandangkeun maka pahamna keur urang aya dua. Hiji keur mukmin mah adzan teh nya jadi ciri anu mustari sebagai tangara
yen waktosna salat teh tos lebet datang Allahu Akbar apa jelema eta oh salat duhur oh salat asar oh salat maghrib tah eta tina azan maknana keur mukmin mah naon nya pemberitahuan waktu salat datang. Sementara keur lain mukmin adzan itu mengandung makna mengenalkan asma Allah. Ketika orang mukmin di masjid Allahu Akbar, maka non muslim itu oh ai Allah teh saha? Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi zikir itu mengenalkan dan mendekatkan seorang hamba kepada Allah. Ya. Itunya. Maka ketika jalmi tos dina posisi caket sareng Allah, ya, ngarasakeun dirina caket mantap jeung Allah, nikmat caket jeung Allah, maka aya dua akibatna. Hiji, si jalmi nu tos ngarasakeun deukeut jeung Allah jiwana, dirina, maka akan mudah melakukan sadayana parentah Allah. Buktosna ketika adzan moal talalangke paculna di kantun, pulpena ditinggalkeun, pasarna ditinggalkeun. Naon sababna? Karena dirinya sudah nyaman dekat dengan Allah. Ya hikmahna teh nya ketika jalmi tos ngarasakeun nikmatna caket Gusti Allah, maka akan mudah melaksanakan sadayana parentah Allah. Geuning cenah talalangke nya eta can nepi eta teh. Kitu we balikeun. Kunaonnya abdi mah hese hayang kontak teh jiga non lampu ketika stop kontak na dinaonkeun dipencet langsung hurung gitu. Ketika ayeuna di kontakna geus dipencet tapi kunaon lampu teh hurung, pariksa kabelna. Ya mungkin dikir urang can nyambung jeung Allahna. Nah ieu nya parios dikirna. Nah ieu teh teu kontak urang mah teu hebat gitu. Nah nya berarti aya parioskeun mungkin kabelna aya nu koslet. Ya, lereskeun teh gentos nya ku kabel nu engal, nu hebat, nu sae. Akibat nu kadua, ketika jalmi merasa dekat dengan Allah, maka dirinya akan mudah meninggalkan seluruh larangan ti Allah. Nu disebutkan takwa teh. Ya, jadi dengan zikir ieu teh bakal melahirkan pribadi muttaqin. Ya, ngarasakeun dirina dipencerong ku Allah, babari ngalaksanakeun parentah Allah, babari ninggalkeun parentah Allah. Nah eta balukar tina zikir akibat ngarasakeun dirina deukeut jeung Allah. Hiji tah. Nu kadua fungsi dina antawis zikir teh nyata tenang hate tenang. Saur saha eta teh? Saur Allah. Dina Al-Quran surat ke-13 ayat 28 dina surah Ar-Ra'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ya. Didinya aya kalimat ala. Ya. Itu ala itu dimaknaan harful ikhbari wa taukid. Ya. Jadi ketika Allah nguniakeun ala itu terus dipasang ku Allah anu maknana ikhbar, pemberitahuan. Aku beritahukan, aku sampaikan, ya, aku ingatkan. Ya, cek Allah teh. Bi zikrillahi huruf ba-na disebutkan ba isti'anah, musahabah, ilsaq atau taukid. Kitu numbutkeun ahli nahwu. Ahli bahasanya. Nah, nu dimaknakeun ingatkeun. Bizikrillahi dengan sabab anjeun menta tulung zikir ka Allah, dengan sabab anjeun deukeut zikir ka Allah, dengan sabab anjeun bener-bener zikir ka Allah, tatmainnul qulub. Zikir eta teh ngabalukarkeun bakal mewariskan naon? Ketenangan hati. Dina kahirupan Pak jalmi seueur dicobi ku Allah. Ya. Maka dengan cobaan ia obat yang pertama itu adalah tenang hati. Mungkin masalahna ageng
karasa ku urang berat eta teh. Tapi ketika urang hatena keur beban teh gede, hatena gelisah, maka naon nu karasa ku urang adalah kepayahan. Kumaha supaya stressing masalahna berkurang, maka urang kudu memposisikeun hatena. Hate urang heula sina tenang, sabab tenang hate teh saparo tina ubarna eta masalah. Jadi tenang hati teh saparo tina solusi eta masalah. Ya, jadi ketika orang berzikir continue, dawam, istimror, yakin, mantap zikirna, ketika datang masalah maka dia tidak akan kalang kabut. Non sababna yang pertama dia lakukan adalah memposisikan hatinya supaya tenang. Lebih mendekatkan diri kepada Allah. Maka ke bakal dipasihan ku Allah solusina. Cobi lamun dina perbandingan orang ayakan metode komparasi ya. Hirup coba semburi bae naon ya. Mending beunghar gelisah, mending miskin tenang. Eueuh jawaban katilu eueuh. Kade, ulah sok ngaco kade. Sing cerdas. Jawab heula. Mending kaya tapi gelisah atau miskin tapi tenang? Ya setidak-tidaknya ya miskin ya tenang lah. Ya. Nah sebabnya ketika kaya gelisah itu tidak menjamin. Karena gelisah itu merampas segalanya. Kan kunci kebahagiaan itu dalam hati. Ya. Jelas dalam konteks hadis, dalam teks hadis diuningakeun laisal ghina bi kasratil aradi walakinnal ghina ghina nafsi. Kekayaan sesungguhnya itu adalah bukan banyaknya harta yang melimpah, ya, rumah bertingkat, mobil mengkilat, istrinya 4, tapi tiap hari kiamat. Kan teu nikmat eta. Daripada ya itu akibat naon tadi teh kosong tina zikir ka Gusti Allah. Ya ieu mah kon mah beunghar, tenang, mantap ibadahna itu hebat. Tujuannya seorang mukmin sadayana kitu. Kenapa? Karena orang yang kaya tenang itu melihatnya bukan dunianya tapi dia sudah melihat akhiratnya. Jadi kunaon abdi kudu beunghar? Abdi hayang zakat. Kunaon urang hayang beunghar? Sabab abdi hayang infak. Kunaon abdi hayang beunghar? Sabab abdi hayang merhatikeun pati jompo. Kunaon abdi hayang beunghar? Sabab abdi rek sedekah. Ya, sabab kudu arek wakaf anu lega, arek hibah anu loba, ya, arek ngajait anak yatim dan lain sebagainya. Nah, itu naon? Orientasi orang kaya yang akan tenang batin sabab ninggalina ke akhirat. Wal tantu nafsu ma qaddamat ligad. Orang takwa, orang mukmin ahli zikir itu melihatnya apa yang akan dipersiapkan untuk besok. Ya, besok teh maksudnya kiamat gitu. Nah itu bersiapkan di ayat. Ya, hati yang tenang. Insya Allahnya. Jadi zikir ieu teh berfungsi untuk menenangkan hati. Jadi lamun aya isukan ahli zikir masuk kene goreng adat, oh yakin can naik eta zikirna. Ya, can naik, can berfungsi. Orang zikir itu mesti tenang. Orang mencemooh, seri, ya, tenang hatena. Ya, saya ngomong, orang ulah malas ngomong naon, malas ngomong kagorengan tong. Lempeng we. Ya, lempeng itu cirina jelema geus tenang, hatena tenang. Nu katilu di antawisna fungsi zikir adalah meningkatkan kecerdasan dan menambah pengetahuan. Ceuk saha eta teh? Saur Allah. Dina surah Al-Imran ayat surat ketiga ayat 180 duy ka 180 hiji. Disebutkan dirinya ya, bahwa orang yang cerdas itu ya disebutna teh bahasana teh ulul albab. Ya, ulul albab. Siapa orang ulul albab itu? Ya dijawab dina eta ayat alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan. Ya, orang yang mengingat Allah berdiri, duduk, berbaring, hatinya selalu terpaut, lidahnya selalu basah, ya, mengingat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ya.
Jadi ahli zikir adalah ahli fikir juga. Dina eta ayat hartosna ketika jalma jadi ahli zikir, insya Allah orang itu akan jadi ahli fikir. Ketika orang jadi ahli fikir, ya jadi cerdas, jadi jalma cerdas, ya jadi jalma cerdas. Jadi yakin orang mantap zikir itu bisa mewariskan kecerdasan dan menambah pengetahuan.